Ahmad Rahman, Rahmat salam kajungjunan, Muhammad Rasul pilihan. Waktos Nabi di isrokeun, naraka ditinggalikeun, ningga seueur pisan istri nu disiksa rupi-rupi. Ari anu kahijina nu digantung teh rambutna, bongan di alam dunyana tebisa nutup auratna. Arik anu kaduana digantung sarang letahna, nganyerikeun salakina ku omong sareng ucapna. Ari anu katiluna diikat payudarana, bongan nyusulain anakna tesa ijin salakina. Ari anu kaopatna diikat dua sukuna, bongan kaluar imahna tesa ijin salakina. Ari anu kalimana ngadahar awak manehna, bongan waktu baheulana waktu di alam dunyana, ngagelis awak manehna di tempo lain muhrimna, sabab sok ngomongkeun batur, ngomong-ngomong aib batur. Ari anu kagenepna motongan awak manehna, tina gunting narakana anu kacida panasna. Karena dosa manehana masur di alam dunyana, terkenal ku jalma-jalma bari jeung dipuja-puja. Ari anu katujuhna diikat dua sukuna, sareng kadua leungeuna dugi ka ubun-ubuna. Terus dibelit oraina, sareng ku kalai jengkingna, kitu siksa anak ka istri tara solatna. Oge tara puasana, tara mandi jinabana, oge tedaek wuduna waktu di alam dunyana. Ari anu kadalapan beungeut na teh siga ciling, awak na siga keledai, eta kitu siksa ana. Karena di alam dunyana tukang ngadu-ngadu domba, sikapna oge resep ngabohongna. Tina sadaya ucapan bari jeung teu dipikirna,
teh di akhirat. Ari anu kasalapan beungeut na teh siga gogog, tukang fitnah tukang ngambek kanu jadi salakina. Padahal mah eta dosana kacida pisan gedena, mangka urang sing paurna kana siksa pangerana. Ari anu kasapuluh beungeut na teh siga gogog, seuneu asup nabi wirna kaluar tina duburna. Eta kitu siksaana kanu sok ngungkit-ngungkitna, pamere ti salakina tepisan ditarimana. Dengki sareng iri hate tetaat kasalakina, eta kitu di dunyana mangka urang sing sieuna. Tah kitu teh siksaana istri nu loba dosana, bongan waktu keur hirupna tetaat ka pangeranana.